Kumaha ieu kunaon motor teh euy. Aduh, hurung-hurung. Aduh. Kunaon mantri ieu motor? Iya tuh hurung-hurung, Wok. Oh bensinan meureun Pak Mantri. Oh, bah bensin mah puguh, Wok. Kurang geus dicek ogenan. Geus we pangneangankeun montir jig. Montir. Heeh. Montir apal montir? Oh, apal. Heeh, jig pangneangankeun nya. Urang nungguan di dia. Oh, heuh atuh. Sok. Seperti mati lampu ya sayang. Seperti mati lampu. Aman awak? Iya puguh dititah ku si mantri. Neang montir da motor teh hurung-hurung. Oh, motor si mantri teh hurung-hurung. Teu kudu neangan montir atuh wok. Aing ge bisa masalah sakitu mah. Lah, balik sia teh hansip. Emang di mana kitu wok? Di deket imah Bang Jack. Oh, siap atuh. Tungguan. Uing ek mawa alat-alatna heula nya. Tungguan. Bener gitu si hansip bisa ngurungkeun motor.